Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Pak Lili, ulah isin-isin. Atos Iya bala-bala. Iya mah ngajak engkol nati Bulgaria. Aduh. Gaya. Wortel nati Hungaria. Gaya. Iya. Kala-kala ieu mah tos teu panasaran deui euy teh nya janten Aldebaran teh sanes toko pantun Sunda. Sanes. Ari kitu mah tuh bade kalebet heula nya. Ka mana? Bade ka kamar heula. Oh, mun eta kunci dihandapkeun ke keset. Kalakuan Cipopi tinteng eta mah. Kalapan keluar paling rawas. Nya bae sanes kirang Mangga, sok. mangga. Kan cepot. Mohon cantik mangga. Dece nya. Yuh, mangga teh. Rasaan kamar Cereva pantona rungkad deh. Lain rungkad dina hordeng eta mah pantona oge. Waduh bener make hordeng. Raregan. Hordeng nanti warna pink. Aduh, ampun. Pak, urang teraskeun ngobrol deui, Pak. Enggak. Resep ya. Anu alojeun penasaran. Poe ayeuna nah asa loba nu penasaran nya. Pau nanti urang-urang maraot penasaran. Oh, jadi hantu gayan. Waduh. Jadi hantu Pak, gentayangan. anu janten nu tiasa mantun eta teh kan karena ku kebiasaan meureun. Ya. Terus oge diajar terus di karuhun-karuhuna oge ti sepuhna. Tapi salaresna anu tiasa janten juru mantun eta basicna kedah gaduh naon heula ya Pak? Apakah anu tinu kedah tiasa tinu seni tari? Nah, intina mah pamit tadi disebutkeun yen ari pantun mah kahiji apal carita, kadua apal kana sosoraan karawitan, artinya kana musikalitasna. Eta apal kana nada, Sense of music. ya. Gitu. Jadi ari kana urusan-urusan kumargi dina pantun kan tadi disebutkeun pokoknya seni teater tutur. Artosna pamit teater tutur mah ngalakukan seni sora. Ari seni sora pan diurang pasti karena sora-sora musikalitas karawitan eta gitu. Sareng si juru mantun ge kedah ieu baru nya tiasa naon di radio mah ieu theater of mind. Janten nyarita teh kudu bisa batu teh kabawa suasana. Ya, eta salah sawiosna nu disebat diajar urang lamun cek ilmu komunikasi aya nama retorika. Retorika. Jadi bagaimana kita bisa meyakinkan orang lain. Nah, malah kadienakeun ilmu retorika teh bisa disebutkan sebagai bullshitter lah ya, gitu. Ya. Kebohongan-kebohongan tapi meyakinkan orang. Kebohongan-kebohongan di juru pantun itu tapi seolah-olah dianggap. Iya. Nah, jadi untuk apa? Membangun image,
membangun imajinasi gitu. nya mun dina wayang mah Dora Sembada Iya, gitu. Sami Dora Sembada. Dora Sembada. Jadi dalang teh wenang ngabohong, tapi asal pantes. Pantes. Jang kaalusan. Jang kaalusan. Jang ngagugah sumanget urang. Ya gitu. Gitu, tah lamun di Jepang mah Doraemon gitu. Gitu tah. Ya ada ngomong nah. Tadina urang geus milu Dorayaki ngan teu muat. Aduh, nggak ngomong atuh. Geus ngahample bala-bala jadi kan Dorayaki. Nah, Pak, pamit kos kieu nya penya. Jika di pantun kos kieu, abi teh nguping pantun ieu teh pan asa arang langka ka kupingna. Abi teh jiga prima we kitu, nyangka pantun teh jiga sisiniran Nah, ieu di Sunda teh di Jawa Barat. Sunda nya di Bandung ongko khususna. Nah, bisa leungit tah budaya pantun teh. Nah, ada teh pangaruh zaman, nah ada ayana regenerasi eta tapi kunaon tah. Nah, memang tilu faktor anu disebatkeun ku Mang Cepot eta memang sadayana gitu. Artinya proses regenerasina memang rada kirang. Lantaran aya oge keyakinan juru pantun henteu ukur bisa kepraktisanana mantun, tapi tadi teh aya semacam ya mitos lah jika sebenarnya mah. Jadi kudu turunan ya, turunan. Terus kedua oge naon istilahna teh memang aya hal-hal batiniah anu kudu diekeun anu mageran. Aya spiritualna oge ya. Margi tadi teh utamina kanggo upami pantuna bade ngaruat. Dinu wayang oge kan teu sagawayah dalang tiasa ngaruat. Lain prak-prakanana mantun atau prak-prakanana ngawayang anu teu tiasa teh, tapi tadi hal-hal anu dianggap batiniahna tadi anu rada sesat gitu. Jadi ngujarkeunna naon teh ngucapkeunna teh lain saukur kata-kata unggul. Ya. Tapi kudu nepi ka kanu hate ya tanggung jawab. Malih aya oge dinu pantunnya lamun cariosna anu aya hiji carita anu dikeramatkeun nya tala lutung kasarung teh biasana jero pantun teh samemeh mang rek nyaritakeun eta minimal 2 poe kudu puasa 3 poe puasa. Eta teh leres Pak 2 puasa eta teh tuang seblak cendol kali itu teh nya. Jadi kieu serpisan malah simkuring teh anu puasa karena katuangan-katuangan nu kitu masih kena kiat. Bayangkeun 2 tahun ulah minum obat geura sok. Panghese-hesena eta puasa eta. Minum obat pengkor. Tomboroning 2 tahun minum obat prima. Tomboroning 2 tahun minum obat. 2 minggu we isoman da kesal kana. Ya gitu. Piraku cepot isoman moal. Kan cepot mah tinu kai. Aya corona tina kai oge. Gitu. Itu nah, jadi memang juru pantun seueur pisan naon istilahna di hal-hal anu memang secara spiritual itu perlu dikawasa gitu. Pak, namun urang hayang ngenalkeun ya ka barudak ayeuna pantun. Anu di ngawitan naon heula ya? Apakah tinu sejarah pantuna terus atapi tokoh-tokohna atapi naonna ya Pak nu kedah dipayunkeun heula? Kieu we anu kedah dipayunkeun mah logikana kieu. Kumaha sangkan budak resep kan gitu nya. Nah, ayeuna lamun budak sangkan resep bayangan lamun tadi disebutkeun ku Ayu Prima misalnya tinu sajarah heula entong baru-baru udak urang ge sorea maca sajarahnya bener teh? Laras. Iya kan? Nah, jadi tinu naon heula ayeuna mah kieu we sinalalajo heula barudak tapi juru pantuna anu milenial teh ya. Misalnya carita-carita urang nyieun carita ayeuna we atuh naon hesena. Tapi nu penting substansi estetika pantun itu naon eta nu bisa nepi gitu. Tangke geus eta beunang kakarek bejaan tah ieu nu baheula mah jang pantun teh ya kieu itu bakal nepi. Naskah baheula mah. Pangpangna ti kolotna oge prima. Sabab naon kaos dewek we kapopoe ti leutik teh resep kana wayang teh kulantaran nempo wae wayang. Tah mun kolot teh ngawanokeun mah nya mau anu-anu atuh. Gitu tah. Nya apanya? Laras matak ulah nyalahkeun budak. Nya. Panena mah kitunya barudak ayeuna mah geus teu nyaah kana budaya Sunda. Kabeh kan disalahkeun teh budak ge budak. Nya. Padahal kolotna nu salah mah. Nah atuh teu dibejaan ku maneh. Nya bener. Tahu
Pan cek budak oke bener. Nah, aing teh bertijieun ku maneh atuh. Nya. Aing turun ke dunya aing kudu carekan mah ku kolotna. Cek naon dijieun urang dijieun carekan. Aduh. Tos kasepain mah banyak Abi. Aduh. Lain menit nepi ka. Manis seger Aep. Terus dituang obat cacingna. Cacing. Lain aep. Ulan. Nepi ka 4 poe kitu mandi teh dilelet teuing si teh. Salah senam obat poe kumaha di akang pan Pan segmen hiji datang di mana teh. mohon. Apaan sahur sutradara nanti bilang gitu. Kang Cepot data harapan Mbak, padahal mah abdi sebenarnya mah kasih patungan batur mah saririk abi biasa. Mun abi percaya Aep kasep mun bijaksana Aep. Nu jatuh saya tulungan. Abdi nguping pa di pengker. Kepo nguping, kepo. Cek bodasnya. Cak bodas. Iya. Puntennya, Cak-cak bancetnya. punten. Sana cak bodas, abdi mah dah hideung. Kumaha. Kata pisan ngupingkeun bahasan pantun abdi teh. Namun panginten kieu sapap mendak sim kuring. Iya palilina di dia. Oh, mun ieu mah pan ieu mah tumalina sareng sajarah. Tumali sareng sajarah margi kieu abdi kantos ngaos dina hiji buku lah gitu. Yen ngaguar sajarah sapertos karajaan. Eta teh tilu eta teh cenah ieu teh dasarna teh saurna teh anu kahiji aya naon prasasti. Nu kadua aya tulisan lontar. Nah, nu katilu folklore cenah cek bahasa Inggris nama. Artina dongeng. Nah, pamidi urang Sunda panginten pantun, Pak. Salah sahiwasna. Nah, gitu. Nah, pantun cek Bapak tadi abdi nguping kebohongan ge wios. Padahal pan sajarah mah ulah bohong. Gitu ta. Ya. Rada abotna petar sanabi. Punten abi mah berbobot ta punten. Mun mereka pantun ulah ngabohong, di teh ka Bogor ngabohongan wae. Da ka Bogor da can siga pantun. Jadi kieu hartina bohong di dinya bohong anu dinu rekayasa bahasa. Lain bohong faktana. Contoh dina carita misalnya tadi ku Bapak disebutkan Ciung Wanara. Tah itu nyaritakeun sajarah kerajaan Galuh. Laras eta nama. Aya. Aya. Ya, sok sanajan seueur anu teu percaya ya. Kenapa tadi teh anu tilu teh ngaguar sajarah eta teh saresna sanes kedah aya tilu tapi bisa ngaliwatan tilu. Hiji bisa ngaliwatan kropak-kropak di antara daun lontar, tulisan-tulisan lontar, bisa kropak, bisa naon. Malah meureun lamun kadienakeun buku ge bisa. Nah, kedua ngaliwatan naon prasasti. Prasasti itu tanda-tandana. Nah, katilu bisa ngaliwatan carita-carita. Tah anu disebut bohong tadi dina pantun mah nyaeta jiga dina wayang teh. Urang bayangkeun we ayeuna contoh kieu. Nu disebut bohong ieu dina pantun. Nah, misalna lajeng wae eta lengser lulumpatan titungtung nepi ka tungtung. Sapoe eta nagara kakurilingan tuh. Padahal bohongnya. Bohong. Tetapi dina bohong nu pantes teh. Jangan mere gambaran. Mungkin ai carita nama nya bener eta teh lengseran pasti lulumpatan ai di titah ku raja mah. Tapi tadi bumbuna teh. Jadi kebohongan-kebohongan dinya lain bohong faktual, tapi bohong jeung ngeuyeban seni sastra. Bumbuna apa itu? Lajong ieleng. Misalkan lajong ieleng lulumpatan. Tikosewan kana canggang cau. Bubrang. Teu sawios ai kitu mah. Itu kan logika. Jelema bisa we tikosewan kan gitu. Tapi lamun urang nyebutkeun anak lajeng eta kapal ngaliwat tikosewan pan moal bisa. Mohon laras. Eta teh logis. Abdi nu lepat Gitu Tah, wios hiji deui abi hiji deui. Cikan. Soto masalahna naon abi pertarosanna ieu berbobot. Aduh. Ulah hilang nyabat terus nyaba. gokeun. Irahnya. Gitu we. Nyaba mah bener. Panginten kieu panginten Pak. Tumali sareng pantun. Nah, pantun di depan nyarioskeun tadi karajaan sareng sajabina. Nah, dina kesenian tembang Sunda Cianjuran bet aya papantunan aya patula patalina teh. Kieu sampe meh ngajawab eta supaya kapikir oge ku Kang Aep. Pantun terus aya papantunan. Ayeuna aya kuda, aya kukudaan. Mohon. Ya.
ari kuda jeung kekudaan naon bedana? Ya, pebohongan. Bisa kieu. Siga pangitannya. Nah itu lain bohong kukudaannya memang kuda kukudaan mah kuda bohongan. Tapi didinya kukudaan teh niru kuda. Nurutan kuda. Siga mamanukan jiga manuk, nurutan manuk. Eta ge pantun gitu. Pantun ayana di Cianjuran jadi papantunan. Artina naon materi-materi kesenian anu aya di Cianjuran, materi lagu-lagu nurutan pantun. Atanapi nyanak gaya pantun. Berarti nara sanes bahasa anu berbeda eta teh tidak pantun. Jadi aplikasina gitu. Aya pantun, aya papantunan. Berarti papantunan nurutan pantun atawa nyanak gaya pantun. Caang panuhun ayeuna mah abdi duh mohon tos kabuka kieu mah. Pasti caangan banget mah anggar poe. Eta. Dia. Asal ada nyeri pala badan. Lain beureun cek parili teh ieu teh ibaratna mah sebutan naon atuh nya teh glowing teuing lah. Ya, redup. Kulistir. Kang Cepot tong diredupkeun teuing atuh. Ngedop. Mending ngedop eta. Ngedop mah lebih langkung keren. Laras teu nyeri teuing pun tempat nuhun. Lamun dina lipstik mah. Tak kitu panginten eta mah kapanasaran sim kuring eta salam. Ya. Tapi kage pami anu bade diajar ya mak diajar budak orang khususna. Nah aya literasina teh kage pantun eta Pak. Seueur sih salah namanya tiasa dibuka oge aya buku-buku tentang ngeunaan pantun nya malih dokumentasi sok sanos ukur audio seueur di RRI. Nah, RRI seueur dokumentasi tentang pantun. Nya. Seueur pisan. Kira ini asa sareuseup Bae dipindah-pindah wae. Saya naon izin dan abi dua adanya jual salah-salaman kami teu wilujeng cenah. Moal di paling gede. dan baru naikkeun ari gentongna paling mana? Jadi we. Tapi jauh. Kacida. Gitu. Tak gitu Nah, Pak, upami di daerah Nusanes ya, di Nusantara gitu di Indonesia, aya nu sami sareng pantun teu, sareng budaya urang. Ya seueur sapertos kieu simkuring mung hilap deui namina nya aya Panti Aceh geuning juru dongeng geuning nya. Aya. Lupa lah. Terus di Kalimantan itu di hampir tiap daerah itu ada. Makanya anu disebut teater tutur secara nasional kita sebut itu teater tutur, itu di tiap daerah itu ada. Gitu. Oh, disebutna teater tutur. Teater tutur. Gitu. Juru dongeng kadienakeun itu satu lokus gitu. Oh. Apa prima dina wayang oge aya ada teh saur bapak tadi oge pada wayang oge aya panya seperti lamun dina eta mah naon monologna nyandra. Orang cetokeun ke deweknya. Hayang apa? Tapi pun tetap beli lepat di pada ieu mah da kuring mah dalam. Nya. Sok. Ada kuring madalah. Kacarios di kampung Tumaritis Desa kenal Gorowong Madumukan Ki Semar Badranaya. Hiji kampung anu nyingkur ke sisi gunung hejo lemok dan daunan rajegna tutuwuhan. Yeungih. Cur cai nu harena. Warga satwa di sarada manuk gede, manuk leutik, manuk meujeuna. Aya oge anu goreng manuk oge. Ada sidik aya nu ngala manuk. Ya gitu. Kerting trim kitu Semar nyarita. Aya anak. Kaharep si lainnya putra bapak Sasra Jingga anu Kasep anu jiga Aldebaran. Ya gitu. Kudu apa Aldebaran. Tapi tapi punya ya terus memang gitu bisa. Jadi eta atas salah sajieuna pantun. Mata simkuring ya nuhun we ka Mang Cepot lah. Jadi engke eureun ngawayang teh mantun we ka. Sabab naon ari? Nya mending Kang Cepot. Mending mantun teu kudu mayar nayaga. Sorangannya unggul berenya. Tapi abdi mah sakedik Pak, ari mantun teh pan kapungkurna.
pantun teh pan sawangi jeput nyalira deui. Anu janten masalah kumaha mun hoyong pipis gitu. Apa nai mun hoyong mah lagu we heula. Ai mantun teh kumaha bade pipis heula gitu atau napi kumaha nya. Eta lain ganon lakuna jeung jero pantun da kabeh oge kunaon seniman jarang tarurun di panggung. Tah kunaon Pak? Kecuali anu pan kieu urang teh secara logika ieu mah, logika. Logikanya Lamun urang ngesang pasti cairan keluar ngetesnya. Bakal katahan lamun hayang kehampangan. Tah lamun anu di panggung hayang kieu we eta nu goreng gawe berarti teu ngesang. Benar. Atau diabet. Ya. Lain. Elmu eta nu logik. Nya laras Pak, seperti ka abdi we pan abdi mah unggal poe teh ngawayang. Saputing sok lobakan loba nu nanyakeun meta cai ka dalang mah da genetik dukun. Dumeh meureun nah dalang mah tara kieu. Logikana mah kitu ngesang. Berarti lamun ayagan nu loba kieu main gupruk. Itu oge. Kadang-kadang mah sok aya nanyakeun, dalang sok kitut cenah tuh. Oh sok ngantara ka denge, siapa dalang mah dibarakeun ku kecerek. Iya. Kadang-kadang heula kecerek, cerek dut. Nyonya bau ka tukang. Ngahiek. Ngahiek teh. Nah, ari pantun Pak tiasa ieu teh nu mantun interaksi sareng penonton. Biasa pisan. Komunikatif. Komunikatif. Nah, itu anu mawi ya kadang-kadang si jero pantun oge sok disaluyukeun jeung tadi teh anu kagiatan boga lamun dinu wayang mah cepot nyamat nu boga hajat. Iya ge aya dina sela-sela tertentu. Komunikatif. Sawer sami. Nah, baheula mah can jaman nyawer gitu baheula mah. Baheula mah atahan kadang-kadang lain ku artos deui, ku beas paling-paling ku pare. Oh, barter berupa gitu. Ya, ini memang zaman baheula barter banyak. Jadi bapak mah malah ngalaman lain keur sok sanajan teu si jadi tukang pantun gitu nya. Lamun ngajar ngigel baheula justru buruhna teh lain duit. Pare sakintal. Mending ku pare sakintal. Mawangannya. Ya, ieu baheula ya itulah. Artoskeun we. Pak cenah pami abdi mah teu gaduh beas, kumaha ku pami ku entong misalkan. Biasa teh. Lain bohong memang kejadian. Oh, biasa. Kejadian. Dan memang baheula tadi teh ansi seniman teh kasab teh nu penting mah bisa hirup. Laras. Tah eta. Mohon. Tapi dina perkembangan seni pantun anu buhun. Nah aya tumerapna teh seni zaman ayeuna nu modern kitu. Tumerap kana seni buhun pantun kitu Pak. Ya, salah sawiasna memang Bapak kantos ngadamel hiji karya yang rerencangan di ISBI gitu nya. Ya dimodernkeun gitu. Jadi anu asalna modern tanda petiknya akad sapi wungkul syukuri ngawitan ngange genjring ngawitan ngange gambang ngawitan naon supaya langkung komunikatif gitu. Secara musikal lebih dinamis gitu. Dan itu ya sah-sah saja gitu. Sah saja nya. Iya. Buron prima hayang rame make granat gitu. Iya. Onte. Eta mah tuh. Bener. Nabeuh teh ku Densus 88. Teu bisi pakating hayang Tukang rame. bakso bawa HP. Malah tinu aspek bahasa ge. Malah tinu aspek-aspek bahasa, bahasan-bahasan anu diekeun itu kan bisa menggunakan misalnya contoh kieu lamun tahun 70-an ya, boh dalang boh jero pantun misalnya moal nyebutkeun duit miliaran rupiah misalnya. Paling baheula mah gedena ratusan ribu jutaan. Dan zaman harita duit miliaran teh disebutna masih kena tanda tanya. Can dikanyahokeun ku masyarakat. Tapi kadienakeun mah pan misalnya di nu lalakon wayang naon ya bisa nyebutkeun boga duit sabaraha miliar maneh misalnya. Bisa jadi. Nah itu nu anu kasebut nginung ka waktu mi bapak ka zaman itu. Nyaluyukeun mah tempatnya. Nyaluyukeun. Gitu. Tah Pak, ieu mah kacindeukana naon nih Pak upami kanggo perkawis pantun ieu. Ya, kacindeukana kieu lah. Ain disebut pantun Sunda ya. Kahiji anu kedah di kanyahokeun ku sararea yen pantun beda jeung sisiniran. Hiji Pantun bener. sok sanajan sisiniran ku dina ruang lingkup nasional itu disebut pantun tapi pantun Sunda mah lain sisiniran. Nah, nu kumaha tuh salah sahiji kesenian teater tutur anu di jerona mawakeun hiji carita. Bisa itu carita mitos, bisa carita fiksi, bisa carita legenda. Ya. Nah, melalui apa?
Sastra lagu itu tadi teh melalui konsep monolog, konsep dialog, konsep nyanyian. Itu Benten eta. Nama apal Mang Cepot alo teh. Alhamdulillah. Caang mah ningali ka dieu mah Bray we nya. cerah berawan, adina cerah kene berawan geuneuk. Pan abi dipupurna ina hungkul ina henteu. Hideung dan ieu teh loba nu kitu. Tapi abdi kita kapungkur mah cita-cita mah hoyong nyanten tukang pantun. Abdi kapungkur. Naros. Berita yang baik didengekeun heug. Gitu panginten. Ngan panginten Pak, memang sadayana lah tong boro batur urang Sundana sorangan nyebut pantun teh sisindiran lah gitu. Tati ayeuna kapayun beureunan urang Sunda khususna kudu kanyahokeun yen pantun mah nya seni pantun lain sisindiran. Pantun Sunda teh. ya. Benten sisindiran. Tah sisindiran mah ke lompatna pantinu memang aya budayana di urang. Bedana kieu seni pantun di Melayu hartosna anu di urang sisindiran teh itu kan jadi budaya, konsep kehidupan sapopoe. Maranehna mah ngomong teh melalui sisindiran gitu, pantunnya. Tadi urang mah lain sisindiranana, tapi sinir sampirna. Kehidupan budaya sapopoe. Jadi nyindir deui gitu. Contoh kieu di urang Sunda mah lamun baheula gitu kehidupanana. Da kuring mah cukluk leuweung cukluk lamping atuh di dieu teh hirup nyorangan cukup kitu. Untuk sisindiran, tapi sinir sampir. Si nama tadi disebatkeun. Teu kudu disebutkeun, dan pada surti, pada judi. Tapi Pak dina pantun kan, tadi kan kami ngaroskeun tentang kemodernan anu lebat kana seni pantun baheula. Nah, esensina kedah leungit atau napi kedah aya atau napi kumaha teh Pak? Nah, esensi mah kedah aya. Ya, tapi tadi teh modelna pek wae, da sim kuning ge kantos. Mantun ngiring mantun gitu kepun paman baheula. Nah, itu kulantaran hiji daerah aya nu resep ngigel ongkoh dan naon mantun nepi ka jam 12. Tah, diselang-selang jeung nayub diringi make gamelan sagala. Geus beres 2 lagu 3 lagu nu ngibing dari deui mantun. Bisa di-mix kieu. Biasa. Tapi namina pantun keneh teh Pak? Pantun we. Da di urang mah kitu ngaran kadang-kadang ngaran teh geus beda. Mohon. Padahal mah sarua eta teh keneh. Ngaran teh beda jeung prak-prakanana. Contoh we Bapak ngadongengnya kadangnya sambil kieu. Lamun di dinya dahar ayeuna ka warung. Mohon. Nyebutkeun we sareng pais hayam bener teh? Beras. Pertanyaan Bapak bener anu di dahar eta pais? Hayam. Lain carana. Carana nah bener eta pais hayam? Pais mah Lain. Ayeuna mah seupan eta teh disebut pais. Padahal anu disebut pais mah nya eta naon? Lamun diolahna dibubuykeun, dibubuskeun. Make daun eta kakarek pais. pais. Bubuy. Apa tah? Anu di sepan mah beda. Beda. Nya. Duh, ayeuna mah palili hatur nuhun pisan mundel ieu alo ayeuna mah apal lah. Sasireun sabeunyereun ngan Bapak mah titip. Mohon. Nah, sok ayeuna percaya ke bapaknya. Tapi keluar ti pantau ieu ulah percaya ke bapak. Nah. Teu ameh neangan deui sararea. Jadi ilmu teh ulah cukup kuhi. Ulah. Nya. Da bapak ge hiji pamanggih. Nya. Ya. Da pamanggih bapak bieu teh lain pas diborojolkeun tinu pas jadi orok langsung manggih edan. Nya. Siapa? Jadi ulah Upami pamanggih mah kada salabarkeun berarti banyak. Tangan boga pamanggih salabarkeun rek dipake rek henteu ku batur lain urusan. Kan urangna ulah maksa meureun kitu. Ulah maksa. Gitu. Takar gula sesuai selera. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Ya, palili ieu mah supados Abdol ieu alo hoyong apal oge ieu pantun Sunda teh siga kumaha. Palili kersanya ieu nya mantunnya. Ya sugan aringet keneh gitu nya. Sugan aringet. Percanten ka bapak mah. Bapak doktor, mah doktor kesenian atuh mah. Percanten. Mangga Kan pada hampura lamun bapak kudu bari sila. Naon, Pak? Oh, nya kudu bari sila mantunnya banyak. Nah, tah ieu nu sok saralah teh nya. Kunaon bet kedah sila, Pak? Cangkel we tadi mah kudu. Lain. Ari suka teh memang syaratna kudu sila. Prima kunaon?
banyak teh pakemna kitu. Kolot saeutik we. Aki we tuh urang contohkeun ieu mah contoh unggul. Da tadi dia urang contohkeun aya kasebut kumaha anu disebut contona monolog, kumaha contona dialog, kumaha nya contona nyanyian-nyanyian. Nah, eta we urang kakabehanana. Urang tenden di handelem sieum, urang tuna di hanjuang siang. Dah, laras. Nyaeta Prabu Tapa Agung. Prabu Tapa Agung, laras. Anu parantos ninggalkeun putrana. Ayeuna urang sebatkeun, urang carioskeun nyaeta di hiji wewengkon. Dah. Purbalarang miwarang lengser. Atuh lengser cakah ciki ti kulon nepi ka wetan ti kidul nepi ka kulon sanagara ka uber. Ulah. Eta lengser babawaan nyekel bene ditabeuh. Nakol renteng kabuyutan. Blereng ditabeuh. Blereng ditabeuh. Rahayat kabeh kumpul di alun-alun. Mariung tatanya aya naon, aya naon, aya naon, aya naon, aya naon, aya naon. Rakyat tatanya kabeh mang lengser ngagorok. Sakumna rakyat sakabeh. Ayo, Ade. Ayeuna bakal aya nyaeta nemungkeun wewesen. Eta cek rakyat nu dagang Kumaha cenah? Mamang lengser kuring menang teu dagang di dieu meunang hempek cek lengser ngajawab aya di kamu di kamu ge aya Pasti nikmat. Seni marketing teh ya Maklar isep. sugan we di aku eta mamang lengser sanggeusna nabuh bene jeung nabuh renteng bok bakal ngabewarakeun rakyat sakumna sakabeh. Ayeuna bakal diadu wewesen antawis Nen Ratu Purbalarang sareng Purbasari. Atuh dar diayakeun teh ayeuna teh aya rupa-rupa ngadu wewesen teu mimiti jago masak, teu mimiti jago tatanen. Salila 40 poe diadu wewesen nyaeta Purbalarang jeung Purbasari. Ngan Purbasari eleh jajaten. Kunaon Purbasari eleh jajaten nyaeta lamun kudu diadukeun pak kasep-kasep pisalakieun. Padahal lakon Purbasari teh. Sedengkeun nyaeta lamun calon pisalakieun Purbasari mah hiji lutung tangtu. Lamun dibandingkeun jeung pisalakieun Purbalarang jauh tanah ka langit. Lutungna ka dieu. Purbasari ngakukuk nangis. Dedeh Was pisannya. Melas melis di nu hate. Nun Sunan Amu ieu kedah kumaha pisadeun kuring. Geulis. Tong hariwang. Purbasari ngagepeg barang aya nu ngaharewos. Hiji lalaki langit, lalanang jagat, kasep palempereng koneng geus aya gigireunana. Allah. Ngan Purbasari di nu hatena geus tetep da bogoh ka lutung teh bari jeung maneh saha bet datang ka dieu sanajan kasep kuring moal rek kapelet. Eta guru Mina nyarios bari leuleuikeun geulis pan ieu teh akang teh si utung-utung teh. Lutung nya ieu kami lutung kulantaran kakang apal hidup bakal diadu wewesen jeung Purbalarang. Purbasari bunga dininya kaayana diadukeun wewesen atuh Purbalarang ge ngagoak teu sudi kami eleh kudu jadi adi teu sudi kami eleh jadi salaki. Tapi didinya diadukeun nya kudu gelut pisalakieun Purbalarang jeung pisalakieun nyata Purbasari der polta dibrengkeun ka capina teh kitu tah kitu can sajai mah teu ngarti kirang langkung kitu dan primanya Karaos dan memang tadi teh disebutkeun 3 unsur tadi aya kitu nya tapi beda nanti jeung wayang mah tadi mah lamun misalnya ngomong Semar suara Semar kumaha ieu mah teu aya soanten plet teh paintennya atosnya tiluk etanya
tilu teknik eta benernya. Tilu konsep. Tilu konsep eta. Konsep. Luar biasa paling. Dulu coklat hatur nuhun anu kelas manjo dan episode ieu urang tepandi minggon payun. Ulah hilap tonton terus Napak Jagat Pasundan Miang Tandang di YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Ulah hilap di subscribe, di like, di komen, terus di share oge, terus oge terserah tombol loncengnya diaktifkan ya. Instagram oge kena di follow Napak Jagat Pasundan. Kanggo informasi edukasi kasundaan ras oge aya tantangan Miang Tandang. Omatnya tonton terus Napak Jagat Pasundan Miang Tandang di Senin, Rebo, Jumat, Tabu 8 wengi. Kepoan Instagramna Napak Jagat Pasundan. Kanggo bercerdasnya kurang tepali dengan payungnya. Hatur nuhun, sampurasun. Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang